Rosidi. Sata acan membacakan sajak tanah Sunda di dia abdi sareng rencana abdi bakal perkenalkan diri. Perkenalkan nama abdi Keida. Nepangkeun nami abdi Anissa. Nepangkeun nami abdi Fitri. Nepangkeun nami abdi Numan. Nepangkeun nami abdi Surya. Oke, di dia abdi sareng rencana abdi bade membacakan sajak hubungan tanah Sunda. Hejo Pakungan Paul Lautan. Hejo Paul. Lain kata kuring masih dimana kuring langsung masih sama kan kuring lempar. Karena lempok tempat bertambah nyium parang. Masih dimana masih iraha anjing semelut. Kuring memumpang kuring rek datang naon tarang naon. Kuring tunggu ke depan bedieu pincer nada. Kuring geus yaksian getih ka bayabah. Getih mararengna numbuhan cinta anjeun. Kuring geus yaksian kalencar wong tanggah. Jasad muruksa kalencar manada anjeun. Hejo Pagunungan, Paul Lautan. Daya Kemalasan, ngan Katubangan. Hejo Pagunungan, Paul Lautan. Daya Katentraman, ngan Ancaman. Ngan lantaran kuring carita. Ngan lantaran kuring tresna. Lan istibar berbosna jangan lecet kabalungguh na kota tembang berem buat biru tembang berak tembang jayanti karena tempat kuring sedetu murugan kuring tepi kapati. Santos wae tentang sajak tanah Sunda di kelompok kami. Wassalamualaikum